atuh. Naki. Ini luka urang ka dia ka ropok. Heeh. Ayo tadi dia ropok urang tah. Iya ki. Berantakan. Tah aki semi hampuranya. Ya di Semi hampura. Di hampura. Ada abi ngiring ke aki dah bokit lah ala aki abi istri abi pamegatna. Nah ada gitu mah bisa nyamperan dia milu ka dia hayu. Jadi dia makayaan sakieu tah kanyahoan ngiring ku ke aki bae. Geus kumaha aki. Jadi itu mah maneh ngeunah jeung gedung maneh. Imah gedong jadi mah panggung sakieu ayana. Ai betah maneh nuturkeun aki karep ka dieu hayu. Nuturkeun aki bae bokit lalaki dewek. Tah hampura aki. Aki. Ya hampuranya. Da kumaha urang teh lamun teu milu ka lalaki rek kasaha. Da ku indung geus disuntrak, suruh lempang. Jadi urang hampuranya kinya. Di hampura nemen. Tah kitu urang teh. Ya moal. Asa nyeleweng ka Ya batur. moal dawing lagi tengah aja ongkoh. Nanti jadi Oh, hampura ki. Geus Hampura. Geus ulah kitu wing teh jadi sarada dieu teh. Hampura ki. Geus di hampura nemen. Nampak kaya teh ka urus geus lawas. Wing di pasawahan bae jeung si Marni di dia ditinggalkeun geus lawas ieu teh. Aing mah. Teu ka urus ya blak campu tu sawah segala. Balong ieu lauk teh kaparapan kalah kalu kuru. Ki. Gede huluna bae. Ayang kopi tante. Kopi bae kopi. Kopi, heeh, gas. Aya epnya. Kayak ini hon, Oh, ini Jung. anaknya. Jung gawatnya. Aduh, aing mah. Makanya geus lawas teu ka urus ieu teh aduh. Oh. Dukut ni berak ieu. Lawas teh. Aing kasih kabuka dirinya nya gon teh. Ada ki. Oh, China ya. Lewat. Heeh. Aduh, kalah kesel cangkeng beras. Lah, aki. Maklum geus koplok kolot. Yang penting kumaha. Heeh. Aduh. Ngawedang Kalau ki. panas kieu hareudang Heeh. boga cahu. Boga aki. Boga gawe. Iya, di tetangga teh. Dekat ngeureungnya. Heeh. Sok ya, di barengan Bang. Nyata Ngawedangnya. Aduh, coba nama di badak. Nah di badak nemen jigan waki. Jika nama urut nyat sih. Iya mau esean. Senaki. Jauh nu senaki. Lagi ngomong. Tak kopi lagi ya? Alhamdulillah seger nyakinya. Tahu orang teh pasan kali nama. Terus bisa teh jama kolot mah orang teh pan. Asal narima, kurang gengung nah panasan narima mah. Nyapan eta uing mah yang ayeuna teh. Suka tarima jeung aki. Tak itu sok sanaja nyatu henteu isuk sore ge pan. Urang teh ngadahar coba ge nikmat, urang seneng mah. Kumaha ke aki urang mah ayeuna teh. Tah kitu. Sudah Taki. dia badangna coba eta mah aing dianggap cangkuri leung sugan tanaheun ya. Udah bakal tahu. Heeh. Ayeuna teh. Naon goreng aci eta goreng asmun kitu nu aya nu ieu coba aya. Jauh ka warungna oge. Cangkuri leung sugan aing disanggep teh cangkuri. Katileng. Manuk cangkurileng. Ya aki manuk cangkurileng. Di Parabancau kuning teh nyakinya. Ayeuna mah dageus suara cek Marni, mana gara balik, sok gara mandi ka bersih di wedak. Dari sabun di bedah. Lipen di wedak gitu dilipen. Ame kuringna teh aya rasa kitu. Sono deui kitu lah. Geus aki karosa keneh ieu teh atuh ulah bicara
abdi oge da sono. Geus lawas ongko Sakit teu teh. tempura gitu. Oh jadi erek tempur akangna. Geus lawas ongkonya jeung gara mandi ka ditu. Ya, geus atuh bersih, kinya. geus sore ongko. Juang kontrol sawah yuk. Sawah. Sami teka sawah-sawah teh tingali yuk. Oh, ayo yuk. Barala teuing pas sawah na kumaha ieu. Nya loba Loba jukutna jukutan. ieu wayah dirambas ya. Mah, aduh kumanya. Ieu na jukutna. Nah, tos lami teh dirambasnya ieu teh. Nya, aduh. Keur mah tos ageng deui. Sakanya nu nganggur di dieu nya. Kayak tuh milarian sahanya. Pak Mandor. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Neng. Ibu, Neng, Ayo naon, Neng? abdi Tukar teh tadi teh. butuh padamelan di dieu teh di kampung teh hararese pisan milari padamelan teh. Oh, Abdi buburu tandur ge teu naon lah, Pak. ieu kumaha neng upami ieu abdi gaduh Kalaresan, ayoseun nya. Oh, Kalesan ya nya. wios, Aya rambateun ya. wios, Pak. Putus Biasa teh, barawa, Neng. tiasa Biasa. teh neng. Insyaallah sa kumaha bisa nadanya, Pak. Oh, mohon. Biasa di Biasa. kota mah damelna benten kan di dieu mah da damelna. Mun tiasa nyandak rencang. Oh, Yos nuhun. ieu yos. Dari rengse, Rengse gitu dah soalna balak pisan di Kaleresan dieu. ya, sawana bala pisan gitu ya. Rencangna kira-kira sabar urang? Kau sabaraha wae gitu. Bilih badi ayeuna neng, mumpung masih enjing ya. Jantan neng milarian bae nu sanesna gitu. Nah, gitu. Supados enggal rengse gitu. Da tos ageng Dari ieu na rencana parena. dinya. Mun ke abdi milarikeun rencangna nya, Nuhun, Bu, diantosan. Pak. Sakantenan ambil rengse sapoe ayeuna nya. Nuhun. Mohon, alhamdulillah ya beda. Hatur nuhun sate acanna, Nuhun. Pak. Sami-sami neng, Nuhun. sami-sami. Nyanta satu ari ayeuna bade damel abdi bade uih nyandak peralatan heula nya Bu nya sareng rencangna bade Nuhun, di nuhun, nuhun. gawekeun ieu mah nya teres selesai Nuhun, nya. nuhun. Tereh anggeus nya Nuhun, Pak nya. nuhun. Nuhun, Nuhun Neng, sate sate acanna abdi pamit ya Bu nya. Nuhun, nuhun, Mangga hatur Pak. nuhun. Nuhun, mangga, Assalamualaikum. mangga. Salam. nya marek puasa ek lebaran teu boga pagawean yang ditara rese ayeuna mah ya Allah. Di mana sih tangkalna duit teh ampun ya Allah ya ini nyuruh gawe-gawe acan. Diajakan gawe Kumaha? Jona? Geuning si Neneng. sehat Alhamdulillah. Kumaha Neng? Kumaha? bade diajak karambet di Juragan disuruh milarian rencang kumaha deh? Di nu di mana? Di Juragan Sawah eta di Juragan mana? Ucok nu pali kaler Juragan Ucok sareng betiti. Oh, Abdi teh disuruh mila ayeuna ayeuna. disuruh milarian rencang. Oh, bade ngarambe. Nuhun. Hayu atuh Ayo da. tuh. Ah, beneran ieu ge di Nuhun. tadi berulang-ulang aing teh Sami gitu abi nya. oge milarian Dari padamelan. padamelan gitu hayang seuing teh kumaha ieu geuning hararese kieu. Ku Pa itu, Pa Ucok, Nuhun. juragan tanah teh. Nuhun nu pali kaler teh sawahna. Hayu atuh Hayu, Hayu atuh, Cek. Iraha ayeuna. Ayeuna. Hayu atuh. itu deh nyandak iana atuh alatna cek. Heeh. Abdi ngantosan di payungnya cek. Nya, heeh. Neng, ieu Neng sawahna nu ieu. Nuhun Bu, leres mi eta tapi da abdi teh di piwarangna mah sabaraha urang tapi da teh aya deui tos urang we atuh nya. Lega atunya sawahna ieu Nuhun anggeus moal itu nya. Duh, ieu na ge da mani rembet pisan kieu nya. Bong abong juragan tanah Pak Ucok boga sawah sakieu legana teh geuningan ya Allah, kubrok Nuhun cek ieu mani ieu kubrak Oh, ya kubro pisan, sawahna ge teh diurus-urus sugan Pak Ucok mah nya. Da ayeuna mah Neng nuju apa? Muhun Kang nuju ngarambet. Oh. Ih, asa tos tepang ieu teh. Asa tos tepang pas hari tanya si hantenya. Oh Kang Empe ya teh. Anu pamajikanna kampukur ngamuk-ngamuk ka abi. Nuhun. Oh, damang Kang. Bade ka mana ya teh? Ah biasa ya, Kak. Ya udah biar gitu tah.
geuningan aya Kang Empe. Nuhun Cek, nu kapungkur Di Cemarni. dieu ayeuna mah. Oh, di dia nama tadi rompong gitu. Si Marnina ka dieu, ayeuna dibawa ka dieu. Kemana Cemarnina kan? Oh, dipisahan. Terus pisah. Nyalira ya teh. Jadi dudaan tangga duda. Duda gitu tah. Jadi geus dipisahan, bener eta Pisah teh. teh. Bener tuh pisah. Nah, geuning sampai kuat ka pipisahan kitu. Nya eta basa hari teh beureun teu narima teh ya ibu mertua hari tadi diusir abdi teh di ditu teh. Di pasalahan teh da tinggalin ka dieu nyalira teh di dieu gitu. Jadi katutuluyan gitu. Oh, kepanjangan. Ayeuna teh nya abdi teh lelengohan gitu tah. Oh, ayeuna teh akan teh lengok. Oh, lelengohan gitu teh. Abdi teh ini udah rador kieu bae. Udah rador kemana lagi kita ada malum lah jam sorangan gitu. Kemana bae lah gitu tah. Da tos pisah nama Cang Sri Marnina. Ari ayeuna Kang Pe damel di mana? Ayeuna masih kena nganggur. Oh, nganggur. Nganggur kan ya. Itu katanya ka sawah gitu tah, ka sawah. Meureun bae pisah da masih nganggur meuli Marni teh. Ya, makanya kitu ge meunanya. Hari neng masih lengong kan ya. Nuhun Kang abdi masih lengok. Tadi nama upami neng ieu mah abdi teh bade ngalajengkeun muka pungkur gitu tah. Ngalajengkeun kumaha Ya pada maksudna? urang teh katos kenalan sareng neng teh gitu tah abdi teh niat hate mah kitu hayang dituluykeun gitu tah. Kumaha atuh Kang? Akang we masih nganggur. Nuluykeun naon? Duka teuing nuluykeun naon Kang? Eta maksudnya teh nuluykeun hubungan urang ka pepanjangan ka hareupna gitu teh hayang nama gitu pami. Aru akang na kumaha masih nganggur erek nuluykeun jeung Hari abdi. modal mah abi gitu siap neng. Si Terus Mang aya Empe modal mah. mah Nu abi ge. bener. Insyaallah terus aya modal mah. Nang abi. ti mana ieu na nganggur ti mana Ka modalna? karaoke pipisahan lain jeung si Marni teh. Oh, Sabaraha lila. aya kana 5 sasihan mah. Aduh, Gusti ya Allah ari lalaki heueuh kakarek 5 sasi Lalaki. geus hayang neplok deui di awewen sejen. Neng kumata kira-kira Kumaha? eh, Atuh da ini masih nganggur kana kumaha abina? Emang anjeunna ngalanjutkeun teh aya modal gitu. Ai modal mah teh siap neng teh mah. Tahan jeung Tos, sareng tos, Cemarni tos, teh. tos bisa sareng si Marnina. Kayak abdi teh sieuna bisi dilabrak deh ku Cemarni. Moal yakin. Da ieu mah Ya, tos ari bisa geus abi mah. Bener gaduh modal lah Kang teh. Aya modal mah teh siap insyaallah kanggo beberes malah aya gitu. ya ari cenah yang Mang Empena geus puguh statusna duda mah geus pipisahan resmi geus bener gitu. Tos lengo ya teh. Tah si Nengna Tah gitu. daek teu Neng. Mangkana abi teh dia teh narosan ka neng ngalanjutkeun tepang ka pungkur. Pami neng na keresa nya abi mah da teh siap modal mah da aya insyaallah. Ya abi mah lamun si akangna memang bener pisah sareng Cemarni nya ku abi kayak ditaruhkeun heula ka ambu. Kumaha lamun aing tos ngadam kapan kan neng ke si akang nyaris ka ambu. Kitunya ce. Oh gitu saya mangga atuh. Tapi leres akang tos pisah sareng Cemarni. tos bisa Tapi nya. gaduh artosna. Aya modal Ning mah aya. sagala hayang dipangmesekeun. Insyaallah. Geus bedug. Geus teu sabedug bae. Hayu urang Nuhun balik. atuh ce. Nah, ari Tapi can anggeusnya kayak urang bubur rambet mah ngan sabedug di mana-mana ge. Cuma dicaroskeun bae nya ka juragan cokna ieu teh can anggeus dagang duaan udah Teu mana. naon teh anggeus sapoe dua poe oge teh Mun atuh aya naon cek jangan video. duaan. Ayo cek. Amunan lobaan mah meureun tereh. Duh, ieu kumaha ya hayang kasih neng hayang jadi geus kapalan kagok aso mun merek nekat lah. Da geus paheut kamari da panggil di sawah ajeuna geus narima ka urang. Geus aing mah geus kagok aso ngena merek lanjutkeun bae sugan kitu tah. Aing duit boga, aing mending keneh nekat bae sugan nya. Itu mah kajian-kajian awakna lintuh ge tapi da bohai gitu teh alus bodas bersih deui aing dibandingkeun jeung si Marni mah atuh jauh utang ya aing mah nyaan banget aing duit boga aing duit loba aing mah mending kena ka si Neng sok sanajan body cylinder tapi aduh bohaina deui aduh aing dibandingkeun jeung pamajikan mah si Marni aing beungeut jiga bujur saeng ka sakitu jauh utang ya aing mah geus nekat bae aing jadikeun aing seneneng lah jadikeun bae sugan nah aing modal aya kadaran aing nekat bae sugan lah aing mah. Cek entin bade ka mana? Eta bade ka payun, tos di mana
ceona. Iya, tadi teh aya si Neneng, pendak si Neneng. Oh, Neneng anu ti Jakarta teh ya. Iya, anu bohai teh. Oh, iya, ngajak begitu. ngarambet, saurna teh diajak ku juragan tanah, Mang Ucok. Nuhun. Pak Si Ucok. Neng ngarambet si Neng. Uhun. Ya Allah, eta dugi ka ngarambet budak teh. Uhun tadi teh. Uhun tadi teh cenah ge ibu nuju nganggur henteu, cenah ge hayu urang cenah ngarambet, cenah ge kitunya di Anu mana teh nya? Abi mah asa teu apa? juragan tanah. Anu di itu, nu di pinggir jalan rompokna. Nuhun, tanu eta. Eta kan seueur tanahna di mana-mana gitu. Bae lumayan centin daripada nganggur gitu. Ngan eta kaget abdi teh nuju ngarambet tadi teh kitunya. Tiba-tiba teh Mang Empe teh nyampeurkeun. Mang Empe. Anu kapungkur ka pendak di cai, anu ribut eta ribut. pamegetna si Marni teh. Anu kapungkur ribut teh ya. Nyampeurkeun ka sawah abdi nuju ngarambet sareng si Neneng teh majarkeun teh cenah ge ngajak cenah ge diteruskeun ka si Neneng teh. Maksudna teh kumaha ieu teh teu paham abi mah. Da cenah ge baru cenah Mang Empe ayeuna mah geus duda cenah jeung si Marnina teh cenah tos pipisahan. Mohon kieu nya. tos pipisahan, Ari abi teh cenah. sareng si Marni mah nya, Ce Marni teh tos lami teu ka pendak gitunya. Tapi abdi teu apal eta teh tos ngaduda, tos cerai atawa kumaha. Tapi asana teh rada kumaha nya ieu teh asa teu ka akalan. Tugu ari tadi mah Mang Empe nyariosna teh cenah ge. Da abi mah ayeuna mah tos pisah jeung si Marni mah cenah abi mah tos duda cenah kitu keukeuh ka si Neneng teh ngajak ngahiji ngajak Mohon atuh kumaha nya eta teh laras teu na gitu teh abdi mah Kata. kurang yakin asana teh ka Mang Empe teh. Ari Mang Empe mah nyariosna mah Teuing kitu nya ka Ce tadi Marni. teh. Da nyariosna mah tos pisah memang tos cerai Atuh ayeuna mah cenah. kieu bae cece nya supados ieueun pilarian heula istilahna informasi anu aktual teh anu istilahna kapercaya dipercaya urang karunya ieu ka Ce Marnina karunya gitu ngan bisi teh bisi nya bisi Mang Empe ngaku bodoh. Iya, Ngaku duda bakat ibu hayang ka si Neneng gitu nya. sok atuh pilarian bae nya Da si pilarian. Neneng na aya keneh di dieu geuning Terus buktina atunya mah. ya abdi bade ka ditu heula nya. Mohon, Oke, di kantosan ya, kantosan informasi nanya. Mohon, mangga centin mangga. Mohon.